Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi amarna bil muamalah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bi taqwallah faqad fazal muttaqun. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. La ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Hadirin jamaah pengawasan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Puji sareng syukur mangga urang sanggakeun ka hadrat Allah anu Maha Ghafur, anu mana alhamdulillah wa syukurillah sifat Rahman sareng Rahimna Allah Subhanahu wa taala. Urang sadayana biasa dipasihan nikmat ku Allah Subhanahu wa taala, nikmat sehat anu kalintang awisna lamun dihargakeun ku artos teu aya bandinganana, nikmat anggota badan anu mana teu aya hiji jalmi teu aya hiji makhluk anu tiasa nyiptakeun anggota badan anu sapertos ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Walaupun harganya berapapun tetap tidak mampu menandingi ciptaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Terutama nikmat anu dipasihkeun ku Allah Subhanahu wa taala kepada pilihan-pilihan Allah, kepada manusia pilihan-pilihan Allah, yang merupakan ini adalah nikmat hak prerogatif dari Allah Subhanahu wa taala kepada orang yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala, nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Naon margina nikmat iman sinareng Islam hanya kepada orang-orang yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak terbatas, tidak melihat apakah itu istri Nabi, apakah itu putra Nabi, apakah itu pamannya Nabi, tetap ketika Allah tidak menghendaki maka mereka ada dalam keadaan bukan Islam. Contohnya seperti sahat, contoh ketika putrana seorang nabi, bapak-bapak kenal Nabiullah Nuh alaihi salam, kenalnya Nabiullah Nuh alaihi salam merupakan seorang nabi dan juga merupakan seorang rasul. Aya nabi, aya rasul. Ari nabi mah dipasihan wahyu tidak wajib kanggo disebarkeun untuk dirinya sendiri. Pami rasul mah dipasihan wahyu ke Allah Subhanahu wa taala gaduh kewajiban pikeun nyebarkeun ka anu sanes. Maka setiap rasul pasti nabi, tapi tidak setiap nabi itu adalah rasul. Dina Al-Qur'an Nabiullah Nuh alaihi salam ngadoa, ya Rabbi la tazar 'alal ardi minal kafirina dayyara. Anu mana waktu harita umatna teh yuswa Nabiullah Nuh kirang langkung 1000 tahun diangkat janten Nabi sareng Rasul yuswa 300 tahun dakwah kirang langkung 700 tahun. Anu iman ka Allah Nuh 40-an. Tah aya salah sawios putra Nabiullah Nuh alaihi salam anu disebut nyaeta Kan'an. Eta Kan'an putrana Nabi, putrana Rasul, putrana Nabiullah Nuh alaihi salam, tapi anjeunna diajak ku sepuhna kanggo iman ka Allah Subhanahu wa taala, anjeunna malah ka mungkar. Kalah ka ngalawan an akhirna eta Kan'an diadab ku Allah Subhanahu wa taala kunaon? Ku kakerong teh, ku bencana teh, ku banjir teh, sareng orang-orang jalmi-jalmi anu nolak pikeun iman ka Allah Subhanahu wa taala.
Kukituna eta Kan'an teh dicarioskeun dina Al-Qur'an geroku Nabiullah Nuh wahai Kan'an hayu iman ka Allah leupeut kana parahu saur Kan'an teh kumaha geun kaula rek naik ke tempat anu luhur tos tempat anu luhur naik di banjirna kan eta saur Nabiullah Nuh Kan'an hayu leupeut kana parahu saur Kan'an bade naik di tempat anu luhur oge kabanjiran akhirna eta Nabiullah Nuh sareng Kan'an dipisahkeun ku Allah Subhanahu wa taala ku banjir nu sakitu ageungna ku Allah. Ya Allah eta teh murad kali abdi iya eta secara dzurriyyah secara keturunan eta anak hidup tetapi dalam keadaan umat anjeun eta merupakan salah satu umat nu iman ka Allah Subhanahu wa taala. Putrana Nabi. Terasna deui istri Nabi terang Nabiullah Lut alaihi salam. Bapak-bapak terang Nabiullah Lut alaihi salam. Terangnya Nabiullah Lut alaihi salam mangrumpikeun salah satu seorang nabi juga seorang rasul Pak. Anjeunna ngajak ka umatna pikeun naon pikeun iman ka Allah Subhanahu wa taala. Umat Nabiullah Lut alaihi salam harita teh nyaeta beda jeung urang ayeuna. Bentena kumaha tapi cik kinten-kinten aya henteu ayeuna sapertos umat Nabi Lut alaihi salam. Umat Nabi Lut alaihi salam gaduh panyawat. Panyawatna naon? Pami bapak-bapak di dieu ayeuna lalaki resep ka awewe nya resep ka istri. Pameget resep ka istri resep ka pameget. Tapi umat Nabi Lut alaihi salam sanes. Nah, kumaha sanesna justru dibalik. Pameget resepna ka pameget, istri resepna ka istri. Lamun bahasa zaman ayeuna meureunnan, lamun pameget resep ka pameget disebutna homo. Lamun istri resep ka istri dinamian les. Aya deui jalmi anu kumaha resep ka pameget, resep ka istri aya nu kitu. Tah eta umat Nabi Lut alaihi salam teh diajak sareng Nabi Lut, "Yeuh, Allah tos nyiptakeun pameget sareng istri, pameget ka istri, istri ka pameget bayana, lain ka pameget istri ka istri." Kalah kana ngalawan ka Nabi Lut alaihi salam. Akhirna eta umat Nabi Lut alaihi salam dipasihan adab ka Allah Subhanahu wa taala. Tah salah sabios istrina Nabi Lut alaihi salam kitu kalah ngalawan ka saha kana Nabiullah cacat istrina. Nah itu teu kenging rahmati Allah mah teu kenging hidayah ti Allah mah kitu. Terasna deui kenal pamanna Kangjeng Nabi, kenal teu Rasul Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dikantunkeun wafat kuramakna dina kandungan yuswa sabaraha sasih? Bener 7 sasihnya. Saparantasna kitu yuswa genep warsi Rasul ditinggalkeun wafat ku ibuna wih jarah di ramakna di abua. Tos kitu ti yuswa genep warsi dugi ka yuswa 8 warsi Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diasuh ku saha diasuh ku eyangna namina saha Sayyid Abdul Muthalib. Yuswa 8 warsi eyangna ngantunkeun diasuh ku saha ku pamana anu namina nyaeta Abu Thalib dugi ka Yuswa 25 warsi dugi ka nikahna. Ta eta Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika pamana Abu Thalib teh ngantunkeun Rasul nangis. Ditaros ku malaikat, "Wahai Rasulullah, kunaon anjeun nangis? Apa sedih dikantunkeun wafat ku paman anjeun?" Abdi sedih dikarenakan ieu paman abdi ngantunkeun teu acan ngucapkeun 2 kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Cacak-cacak paman Kangjeng Nabi anu ngasuh Kangjeng Nabi. Saudara Allah kumaha? Ya Muhammad, innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi man yasha. Wahai Muhammad sallallahu, saenyanya anak anjeun terbiasa masihan hidayah kepada orang yang engkau cintai.
Walakin Allah yahdi man yasha, tetapi Allah memberikan hidayah kepada orang yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Berarti kurang alhamdulillah kita memikir manusia pilihan Allah. Salawat sinarang salam mugia kasangkeun ka junjungan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kulawargina, para sahabatna, dugi ka urang sadayana selaku umatna anu tumutkeun ajaran mantenna. Hadirin jamaah pengawasan anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Dina pengawasan ieu insyaallah urang ngabahas tentang muamalah. Tapi karena temana di DKM pengusaha muslim yang tangguh. Supados ada keren gitu. Bapak-bapak terang ke Kanjeng Nabi teu Pak? Terang ke Kanjeng Nabi saha nabi urang teh nyata Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi Muhammad itu adalah sosok manusia yang sempurna dan manusia yang paling paripurna. Picontoeun urang sadaya anu usaha contohna Kanjeng Nabi, pamimpin contohna Kanjeng Nabi, anu sok resep ngaji contohna Kanjeng Nabi, anu sok ngajar ngaji contohna Kanjeng Nabi. Nah cenah aya bahwa Kanjeng Nabi teh contoheun pikeun jalmi-jalmi sok usaha Pak, aya teu? Subhanallah. Dina sejarah kehidupan Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi Muhammad anjeunna ti yuswa 8 warsi dugi ka yuswa 12 warsi. Anjeunna teh nampi nganggo doa Pak, titipan doa ti orang-orang Quraisy waktu saharita. Sehingga karena kejujuran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah diberi gelar satu acan diangkat jantan Nabi, jantan Rasul Al-Amin, orang yang terpercaya. Rasul mah yuswa 8 warsi, ketika yuswa 12 warsi itu pas nganggo doa beunah. Binten-binten murang kali ayeuna tersaleun teu Pak. Tersaleun teu. Rasul mah usia 8 tahun sudah mengumbang kambing. Kambingnya bukan hanya satu, banyak Rasul. Bukan hanya kambing milik Rasul, tapi milik orang Quraisy juga dititipkan kepada Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabayang usia 8 tahun. Berarti Rasul adalah sosok manusia yang mandiri, yang ulet, yang rajin, yang terpercaya. Naon margina margi Kanjeng Nabi nampi titipan di orang-orang Quraisy waktu sarita pikeun menitipkan boga diasuh diurus ku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di yuswa 12 warsi Rasul ngiring dagang, ngiring icalan Pak. Di dia berangkatnya ke bawah itu, ya 12 warsi terus icalan ke acan, icalan ke acan. Mental Kanjeng Nabi dari usia 8 sampai 12 tahun sudah terbangun. Naon kemandirian, rajin, ulet itu kan, terpercaya. Akhirnya ketika Rasul usia 12 tahun ngiring dagang sareng saha pamanannya eta Abu Thalib. Bapak-bapak orang kali usia 12 tahun terus diajari jalan ke acan. Terus diajari jalan ke acan. 12 tahun nah berarti usia kelas 6 SD. Tuh. Ketika bapak-bapak mengajarkan anak-anak untuk berdagang pada usia 12 tahun, subhanallah, berarti itu mencontoh Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam untuk terlatih Pak, isin teh, era teh, gengsi teh, tuh dicontohan Kanjeng Nabi, Nabi kurang sadayana usia 12 tahun tos berdagang. Giring dagang Pak, sasarangan sareng Abu Thalib kawit nama. Subhanallahnya dagang asam gitu kan, sehingga bulan lagi bulan Safar, namanya Safar teh kosong. Jadi ketika bulan Safar bangsa Arab waktu sarita kosong daya di daerah naon keluar ali calan. Ali gerang di jalan di mana Pak? Di jalan di mana Pak? Pasarnya cakep. Waktu sarita Kanjeng Nabi mah keluar di Mekah. Kamana jalan ke negara Syam pada usia 12 tahun.
anu gaduh budak bentak terlatih kanjeng Nabi usia 12 tahun sudah belajar berdagang sampai usia sabaraha sih sampai usia kanjeng Nabi Muhammad mencapai usia 25 tahun. Asalna ngiring dagang kanjeng Nabi sareng pamanah. Karosna kitu kanjeng Nabi mandiri dalam artian langsung anjeunna henteu mangicalkeun tapi dagang nyaliran langsung nyanak di Siti Khadijah. Sampai-sampai Siti Khadijah lamun dina muamalah antara ekonomi Islam itu memberikan kirat kepada kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, memberikan modal kepada kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk mendagangkan dagangannya Siti Khadijah. Berarti Rasul dilatih menjadi seorang pedagang, menjadi seorang pengusaha dari usia 12 tahun sampai usia 25 tahun. Diangkatkan jantan Nabi, jantan Rasul aja. Yuswa kanjeng Nabi diangkat jantan Nabi, jantan Rasul. Yuswa sabar apa? Yuswa 40. Alhamdulillah pinter tuh aing kan kali masuk Indonesia. Eta kanjeng Nabi dari usia 12 tahun sampai usia 25 tahun Rasul merupakan seorang pedagang, pengusaha apa? Sabar tahun berarti 13 tahun Rasul berdagang. Subhanallah, sampai fantastis tidak. Ketika Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam nikah sareng Siti Khadijah radhiyallahu anha, Rasul masihan mahar ka Siti Khadijah 20 bakrah. Bakrahnya apa? Bakrahnya apa? Jadi mas kawin maharna Rasul ka Siti Khadijah teh 20 ontak bakrah. 20 ontak orang anu datang keneh. Lamun diartoskeun pangaos ontak bakrah, ontak anu masih muda mudanten ku ayeuna pangaosna 30 juta hijina. 30 juta dikali 20 berarti sabaraha? Mun diartoskeun 600 juta. Usia 25 tahun Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karangtos tiasa masihan mas kawin, masihan mahar ka Siti Khadijah sebanyak 600 juta di atas. Fantastis tidak? Berarti Rasul waktu santak sukses. Artosna langkung bisa itu berarti karena keberhasilan usaha pengguna. Walaupun dina hadis Rasul merangkum khairuhunna aysaruhunna sedekah. Sebaik-baiknya perempuan itu adalah yang paling mudah maharnya. Jadi gampang mas kawina namina istri mah. Jadi berenang untuk memberatkan. Tapi walaupun Rasul mengeluarkan statement hadis seperti itu, tapi Rasul Muhammad SAW memberikan contoh. Masihan contoh orang umat anjeunna ketika nikah dengan Siti Khadijah mengeluarkan mahar atau nabi mas kawin 20 onta yang masih muda, onta danten, lamun diartoskeun eta onta pangosina 30 juta, berarti Rasul memberikan mahar pada Siti Khadijah itu sebesar 600 juta. Berarti sukses gak Rasul kesana? Sukses. Siti Khadijah oke gitu sami. Seorang saudagar besar, sanes Mekah, tapi sajazah se-Indonesia kamu imam. Subhanallah, tapi hartanya ketika diangkat dan Nabi dan Rasul, sehat dianggap berdakwah berjuang di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kinten-kinten dina riwayat Kanjeng Nabi ieu Pak. Naon anjeun pelajaran berarti kurang kedah biasa mendidik kurang kali kurang supaya jantan kurang kali anu mandiri, menjadi manusia yang mandiri, yang rajin, yang ulet, yang tekun, untuk eraan, untuk gengsi. Ya. Sangat mencontohkan kata Nabi Muhammad SAW. Karena dasarna urang innallaha la yughayyiru ma biqaumin
Seandainya Allah tidak akan merubah suatu kaum sehingga kaum itu mau berubahnya sendiri. Abdi mah da pasrah we bari kumaha-kumaha ge. Ieu mah takdir bari can usaha. Abdi mah pasrah we da ieu mah takdir ti Allah, nya takdir ti Allah tapi kedah usaha. Bari ditara soal lamun jalan bunuh diri takdir ti Allah sanes. Jalan bunuh diri takdir ti Allah sanes. Sanes. Padahal cek Allah dalam Al-Qur'an wala tai'asu min rahmatillah. Janganlah kalian semua berputus asa daripada rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Seandainya Allah tidak akan merubah suatu kaum sehingga kaum itu mau merubahnya sendiri. Allah tidak akan merubah hiji kaum sehingga kaum itu hoyong merubahnya sendiri. Bapak-bapak, Bapak yuk, yang ngelantos tuh Pak, yang ngelantos tuh, yang ngelantos tuh ditaruh lagi di dia. Yang ngelantos tuh, udah ngabalar atuh amin. Kumaha bade dongkap atos ditaruh saya yang ngelantos ge. Yang ngelantos seueur teh Pak, yang ngelantos seueur teh. Ayo, mudah-mudahan janten doanya. Nah, ketika Bapak yang ngaduh harus anu seueur, tapi teu usaha pinter-pinter eta atos dongkap mah. Dongkap mah. Ayeuna Bapak teu damang. Hoyong damang teu? Bios beda. Takdir ti Allah. Surah Allah gering. Surah Allah cageurnya, cager. Tapi itu berobat. Pinter-pinter cager mah. Cager mah. Maka cek Allah inna allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sesungguhnya Allah tidak akan mengubah suatu kaum sehingga kaum itu mau mengubahnya sendiri. Ayo kadu artos berarti usaha, amal, bekerja keras, naon pada malam. Ketika kerja berarti kita aya bapak di pasar. Lamun misalkan bapak ieu di pasar dongkapna hoyong kadu artos teh berarti kedah seueur anu meser. Ayeuna asal dagang we dongkap ka pasar nu sanes mah disubuh ulahannya tos dadasar. Bapak mah jam 8 karek dadasar sedikit pinter-pinter kenging artosan mana kan? Anu seueur kenging artosan mana? Anu kisubuhnya. Anu kisubuh itu kan. Iman di jam di subuh, anu iman di jam 8 tapi beberes nama sareng. Berarti otomatis kan anu bakal kini pelanggan anu seueur meser berarti anu disubuh. Eta teh usaha sanes. Usaha eta di jiwa urang. Urang mikir deui Pak. Karena apa itu ya? Jadi dina ilmu kalam aya anu disebut aliran qadariyah. Aya anu disebut aliran jabariyah. Terus aya anu disebut aliran ahlus sunnah wal jamaah. Ari namina qadariyah kumaha? Ari namina qadariyah mah segala sesuatu teh logika, ku akal, hasil usaha urang. Contoh misalkan kunaon cager jang cager da pinter. Kunaon dagangna laris nya tuh dagang di subuh kene ari si amang mah dagang di jam 9. Eta aliran pada aya deui aliran jabariyah Pak. Aliran jabariyah mah kumaha? Istri teu aya usaha. Nah itu Allah we nya ku Allah. Tak aya deui aliran ahlus sunnah wal jamaah. Urang aya nyata ieu aliran ahlus sunnah wal jamaah mah nyata kasab jeung sabar. Contoh ieu. Jang kunaon cager kemarin mah teu damang? Alhamdulillah Pak. Abdi teh sehat ayeuna mah kamari mah teu damang. Syariat mah berobat ka dokter tapi hakikatna mah anu nyegirkeun Allah Subhanahu wa ta'ala. Jang tos wareg ayeuna alhamdulillah Pak. Tos wareg syariat mah tadi teh abdi tuan sambu sapiring tapi hakikatna mah anu ngawareukeun abdi mah Allah Subhanahu wa ta'ala. Jang tos teu haus ayeuna mah alhamdulillah Pak. Ayeuna mah
geus teu hanaan syariat nama abdi teh ngaleukeut cai salumur tapi hakikat nama anu ngilangkeun haus teh Allah Subhanahu wa taala. Yang kunaon mamah teh ngancurkeun syariat nama mamah ngancurkeun teh teu dama panyawan kanker tapi hakikat nama anu ngamonkeun mah Allah Subhanahu wa taala. Tah kitu eta aliran Ahlussunnah wal Jamaah. Yang berkurang mah kedah asal jeung sabab syariat sareng hakikat. Hadirin jamaah pengawasan anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Dina ilmu fikih ieu kitab takrib. Fikih teh menurut etimologi, menurut bahasana nyata al-fahmu, paham. Tapi menurut syara al-ilmu bil al-ahkam syar'iyyatil amaliyati al-muktasabi min adillatiha tafsili. Eta harusna. Jadi fikih itu ilmu tentang hukum-hukum syarat amaliyat yang diambil dari dalil-dalil yang terperinci dengan dasar dalil-dalil ini. Nah, fikih secara garis besar dibagi menjadi dua, ada fikih ibadah, ada fikih muamalah. Tapi lebih lagi ada yang memperinci fikih itu terbagi satu, ada fikih ibadah. Fikih ibadah itu kumaha? Fikih yang mengatur tentang ibadah orang, Pak. Contoh seperti sholat, puasa, zakat, haji, eta fikih ibadah. Aya deui nu kadua fikih muamalah. Naon fikih muamalah teh? Naon hartosna muamalah? Hiji fikih ibadah, nu kadua fikih muamalah. Muamalah jual beli. Terus aya fikih naon? Fikih munakahat, tentang pernikahan, kabahas tentang nikah eta mah, wali, nikah dan sebagainya, nikah terperinci sareng dalil-dalilna. Aya deui fikih jinayah sareng siasat, sama tentang hukum Islam, terasna di tentang politik Islam. Nah, urang dibahas ayeuna nyata berhubungan dengan urang sadibinten nyata fikih muamalah. Naon hartosna muamalah teh? Muamalah teh nyata nyana hiji manfaat tina hiji barang atau hiji benda dengan cara-cara yang sudah ditentukan oleh hukum syara. Nyata jual beli teh apa? Dalilna mana? Dalilna dina Al-Qur'an surah Al-Baqarah, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Janganlah kalian semua memakan harta di antara kalian semua bil batil, dengan cara yang batil, kecuali dengan cara perniagaan, perdagangan. Tadi ieu teh dina isal gale aya syarat apa? Isal gale aya syaratna teu, Pak? Aya syaratna teu. Aya apa syaratna, Pak? Syarat penjual dan pembeli. Syarat pedagang dan pembeli. Hiji kedah naon? Kedah naon? Geus terang teh acan, Pak. Geus teh acan. Bapak rata-rata calan teu? Icalan teu? Icalan emangnya? Walaupun kurang teu icalan, di mana teu icalan Pak Ustaz? Tapi sejanten meser tah? Kosong. Abdi Bapak misalkan janten tukang dagang, otomatis posisinya sebagai penjual. Tapi mah teu dagang, tapi osok meser makan berarti sebagai pembeli. Eta aya syaratna, penjual dan pembeli ada syaratna. Walaupun ayeuna misalkan Bapak teh abdi pedagang, tapi kan namun misalkan hoyong nyetok barang meser teu? Meser deui kan? Otomatis pada waktu itu Bapak pedagang, tapi pada posisi yang lain Bapak juga bisa menjadi posisi seorang pembeli. Dina hukum fikih muamalah, syarat seorang pedagang dan pembeli hiji nyaeta kedah naon, Pak? Kedah naon? Ya tahun mah terakhir kamu. Ya, kedah berakal, Pak. Berakal. Anu akal. Lamun misalkan anu hilang akal, anu gembol lah bukan.
Kinten-kinten aku kumaha tah Pak? Sok meser tara. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Mang bade meser ieu karena naon? Karena eta teh gaduh ketika ical daleuskeun anu gelo punten nya anu banjurun santu. Ayeuna anu meserna gelo gitu. Nu meserna aya nu ngicana cager gitu kan. Naon manggilna disyaratkeun pedagang sareng pembeli kedah gaduh akal. Biasa we kan aya gelo mah apaan ilang akalna. Gaduh hitung-hitungan. Misalkan gaduh bumi, pangwas bumina teh 100 juta. Pak. Sabab teu gaduh akal teh kan abdi dical bumi tah hek we 10.000 lah gitu. Batak syarat pedagang sareng pembeli di kedah gaduh akal. Nu kadua balik. Kedah balik Pak. Balik. Ayeuna murang kali sah teu ical daleuk. Murang kali menurut sebagian ulama sah seorang anak-anak jual beli cuman pada benda-benda yang kecil gitu kan nilainya. Ada benda-benda anu arago tempatna eta itu sah tetap kedah balik. Namun margina mah can pancen pemikiranna. Murang kali makan bisa dibobodong ya. Neng, gaduh motor nyanok motor murang kali alif. Nih, resep permen orang kali aja ada pikiran kan. Nih, eta di pesta sama motor kuno permen gitu. Pada resep permen teh ini sama motor teh. Non sabab canda. Wah. Katilu ical galeuh teh syaratna naon? Tidak dalam paksaan. Tidak ada dalam paksaan. Kalau Kanjeng Nabi innamal bai'u antaradin, sanya jual beli itu suka sama suka. Ngalamun misalkan kieu karena paksaan, jam jual ka eta anu dijual bapak anu diancam. Sah teu ical galeuh apa? Menurut hukum fikih muamalah eta ical galeuh anu dalam keadaan paksaan itu tidak sah. Dan terakhir eta ijab dan kabul. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Eta syarat pedagang sareng pembeli. Ayeuna aya syarat barang yang diperjualbelikan. Bade naros ka Bapak. Lamun ngical homer halal teu? Homer arak. Bapak ngical arak halal teu? Alhamdulillah lambat kira sastra hukumna. Barang anu dijualbelikeun teh kedah aya syaratna. Naon syaratna? Hiji barang nanti kedah suci. Barang dical galeukeun teh kedah suci. Punten-punten ya. Bapak misalkan wibis we air kencing cikiik bahasa Sunda najis teu? Najis naon? Balatung najis, mana najis moho eta Pak, mutawasit ada ciki urang mah nya air kencing kita air seni lah bahasa Indonesia nama hukumna najis mutawasit. Cing pada dites tapi ada najis aya sabaraha hiji. Ayat 3 hiji najis moho papa, nu kadua najis mutawasito, nu katilu najis balado. Alhamdulillah ari najis moho papa anu kumaha contohna? Kahampangan bayi pamegat anu teu acan tuang naon-naon kecuali air susu ibu. Ayeuna orok tapi tos tuang susu formula anggar we najisna mutawasit. Nu kadua najisna teh aya najis mutawasito. Najis mutawasit teh naon contohna Pak? Air seni, tinja kan eta najis mutawasito. Teh koto eta najis mutawasito. Teh ucing najis naon Pak? Teh ucing najis naon? Najis mutawasito. Najis teu kade. Darah najis teu? Nanah. Enak korong najis teu? Korong
Borong cileuh. Eta najis teu? Najis teu sok cing lomba. Anu penetepan. Aya korong, aya cileuh. Saha teu salat mah? Eta najis teu? Najis. Ari korong cileuh teh ceuing eta mah sanes najis Pak, tapi kalebetna barang geus anu katilu najis teh ya najis bola doh mutlak iman najis anjing sareng babi nyucikeun teh nyucikeunana kada nganggo anu 7 kali basuhan bahan wide syaratna barang anu diical teh hijina kada suci. Berarti ketika barang teu suci berarti ical galeuna ge henteu dosa. Teh kucing kok dijual sanggeut. Pak, Bapak ical teh kucing ada aku teh kucing. Ical teh kucing sanggeut. Kunaon teh sah? Kunaon tampilan teh sah? Itu sebab teh kucing mah barangna ayeuna aya getih yo gitu. Aku getih teh dicari kok pakai santeu. Terus nanti ayeuna teh kotok. Kecuali dikalahkan berenang. Ayeuna teh kotok lamun ngical teh kotok gitu kan. Murni ical baleun teh kotok santeu. Naon sababna? Eta barangna ji ya kedah suci gitu. Nu kadua, barang anu diical teh kedah naon? Kedah anu biasa diserah terimakeun. Diserahkeun. Kedah anu diserahkeun. Biasa diserah terimakeun. Barangna biasa diserah terimakeun. Contoh ieu sahteu. Mak, abdi bade ngical lauk, tapi laukna dibalong. Sahteu. Itu naon sababna? Sabab can jelas. Eta di balong aya laukan kana kitu. Terus tadi kumaha? Kang abdi bade ngical lauk, eta laukna teh aya di balungan. Santeu. Henteu. Sabab naon? Eta kedah diserah terimakeun. Dina hadis Nabi, nahan Nabi sallallahu alaihi wasallam an bai'ul gharar. Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam melarang jual beli anu mengandung unsur tipu tipu. Jadi halal, kita jual beli. Terus anu katilu, barang anu diperjual beli nanti kedah milik saha? Milik penjual. Ayeuna dical barang batur santeu Pak. Santeu. Bang, kita motor dical lah. Nyawa kadang motor katana. Motor katana eta barang teh kedah naon kedah milik si penjual. Kamu misalkan aya misalnya dical barang batur santeu cagaleuna. Ya hukum Pak. Dalilna mana? La bai'u illa yumlak. Tidak sah jual beli kecuali barang yang dimiliki. Kecuali diwakilkeun misalnya memang punten pangwakilankeun pangicalkeun. Berarti eta mah diwakilkeun aman. Mediator gitu kan. Pangdagangkeun. Eta mah geus aya mandat disaha dijamin kagunganana. Itu Pak. Terus lahir geus ini geus bisa. Intina we simpelna kesimpulanana ye. Alhamdulillah urang sadayana pasti posisina penjual sareng pembeli. Syaratna tadi penjual sareng pembeli teh naon Pak? Hiji dina syaratna teh aya syarat Islam Pak. Janten ical galeus samun muslim ge sah ya asal hiji berkah. Nu kadua Pak, yang ketiga tidak ada paksaan. Pak ijab saudara. Hari kapungkur udah dijak kubur teh. Nyatur barangna nabi tosna. Eta mah tos canggih Pak. Bapak loba teh pas supermarket. Aya
modal ayat betul itu bukan diborong tuh nanti alam tuh diborong tangkalan gitu mana diborong tangkalan ya kan berarti kan eta mah taksiran ya taksiran tapi suka sama suka ya barangnya milik bapak ya itu penting mah barangnya milik syarat barang yang dijual itu barang anu suci anu kedua barangnya jelas gitu kan bisa diserahkan lupa tidur terakhir ternyata milik sendiri sana sekarang yang orang lain bisa apa itu namanya jelas Pak jelas alhamdulillah masyaallah walaupun singkat kan panjang Pak pembahasan fikih muamalah itu aya aliyah aya syirkah aya rihana aya yamin aya hajru aya suf'ah aya huwalah seueur lamun dibahas malah cekak sampai ini mau waktu sampai setengah jam dalam bahasa itu simpelnya kayak gitu namanya inti nama mudah-mudahannya kesimpulan dari pertemuan dengan aina kahiji kurang mencontoh kepada Rasul Muhammad SAW untuk menjadikan anak-anak kita pribadi yang mandiri untuk menjadi orang yang sukses dunia dan akhirat. Bagaimana supaya sukses? Yang sukses itu Bapak. Yang sukses itu. Masalah kita. Tapi menurut seorang entrepreneur, kesuksesan itu akan didapat ketika satu punya targetan dalam hidup. Gaduh target. Saya target misalnya hari ini harus laku sekian bol, sekian kilo itu adalah target. Ketika ada targetan, kita akan yakin bermunajat kepada siapa? Kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sambil kita berusaha berikhtiar yang maksimal, kerja keras, kerja cerdas dan kerja ikhlas untuk mencapai target. Ketika sudah ada targetan, maka yang kedua otomatis ada hasil yang banyak. Akan ketika ada hasil baru ada dimakan. Bapak yang mengusahakan berbakti dimakan Pak, dimakan. Tapi berarti eta modal di mana itu? Satu punya targetan. Contoh rumah tangga. Saya targetan ketika rumah tangga harus menerima otomatis kerja yang maksimalnya. Untuk menciptakan mencapai untuk punya target rumah teh, Bapak kerja keras, kerja yang maksimal, alhamdulillah menghasilkan eta artos teh dikumahakeun. Ditabung. Ada target, sesudah ada target akan ada kerja keras, kerja cerdas, kerja ikhlas sambil bermunajat kepada Allah. Yang kedua, ketika sudah ada hasil, maka jangan lupa nabung tekad menawan untuk mencapai target. Usaha tahun ini targetnya adalah untuk daftar haji contoh. Kan terbiasa langsungnya gitu kan. Tapi usaha yang maksimal akhirnya nabung. Jika rasa dengan batu tahun-tahun jadi tuh haji teh 25 juta hasil dagang teh per hari misalkan dari keuntungan 30.000 ditabung gitu kan. Kamu nabung apa? Kamu resiko sekali, kamu mencapai targetnya apa? Untuk daftar haji teh untung 100.000, kamu mau 50.000, 50.000 satu bulan berarti 1,5 berarti 1 tahun seberapa? 10 bulan 12 juta, terus 1 tahun 18 juta, tuh kunci 2 tahun Bapak terus desa daftar haji. Tapi kalau misalkan tidak ada target Bapak kumaha? Sabar menal Bapak mau layak tabung kan karena tidak ada target. Satu target, sesudah ada target maka yang kedua kita punya tabungan dan yang terakhir adalah kita punya pasif income. Pasif income itu naon
Pinten-pinten mau sok namunta. Selalu banyak. Cek peribahasa menuju sekolah rajin pangkal, hemat, hemat pangkal, ya mudah-mudahan dia melakukan kucing saroleh. Jika tidak diajarkan anak kita untuk belajar ilmu. Yang kedua, lupa kurang ketika naon istilah nate bermuamalah ical gale kedah sesuai dengan aturan-aturan Islam. Supados naon? Supados barokah. Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Di dunia kurang bahagia, di akhirat masuk surga. Bahkan waktu mudah-mudahan jamaah Masjid Jami Aliyah sing bahagia dunia, bahagia akhirat. Mudah-mudahan sing biasa zarah ka Baitullah. Amin. Terus nyata can ada naros wae kita. Terus kalau target acan mau hayang sini. Ya mah haji teh masyaallah aya 20 tahun daftar umroh. Haji dah berapa tahun lagi? Ayeuna pami daftar ayeuna daftar kunjungan 23 tahun Pak. Purwakarta bahkan di Malaysia mah daftar kunjungan 45 tahun. Bahkan di luar Jawa mah daftar kunjungan 35 tahun. Lain hapus sami nganggo satu desa langsung angkat. Amin ya. Mudah-mudahan saya kita atur mudah-mudahan yang bermanfaat.